Anjing teh malam minggu teh. Ngopi aing sorangan asa tegenah kieu. Goblok. Ketelap ngedona ku aing. Alhamdulillah. Malam minggu teh jempling kieu jika di kuburan anjir teh. Gimana euy? Alah, mejeuna anjing baik sing-sieunan sia. Aing make aya mau kena adi. Bodas. Kerja bagus. Aing jadi pocongan. Hayang nyaho aing terus kawan di barudak ye. Ya kawan eueuh nyari pocong kabur mah nya. Coba lah. Penting-penting lagi sarosieun, lagi sarua. Goblok. Pocong aja. Pakai gelap aja. Masalah macam ni. Bisa barang maten ya benda. Panjang-panjang ini tu. Wah. Pocong limited edition. Paling mahal bisa ni. Pakai wadah kue sok katingali ocok teh si bodas ieu na kabeh biar aing mah ku aing pan aing nu ocok mu ini sok biasa kerja bagus mas cocok ocongna ih hade aing geus cocok kon sia ngabret ku aing sia tah geus kada selfie lah anjing ada iya mah aing gaskeun gelonya lah aja siapa gelo oh daripada mana waras goblok nuturkeun emang sakai disanya ya pocong anjing hiji cedak taku aing tumbang eueuh kawan ni anjing teh hahaok kayak gede tinggal hiji teh ku aing hah nyumputi ke persembunyian kerja bagus anjing teh apes teh panas di goblok rokok teh tur aing ngedek kieu anjing mana ieu balutur teh ini dekat kieu aing nama aya anjing pocong udah mau anjing sedang tinggalin ha kabur kayak balik di itu saya gedung deh kayak aing ini balik aja aduh goblok mangsa nu kadua mah anjing rada galak anjing teh sieun tapi ka aing gelap kurang tangkurak anjing teh nu tadi mah berhasil mimiti langsung sieun hah nu kadua mah anjing gak sadis goblok Dih, kenaon? Jemput. Oh, sewa aing di warung pun. kerja bagus Amplop tadi di situ. Aing amplop tabok geus. Nah. Oh, ya kama aing miti amplop di burung di ongkoh. Di mana? Itu di situ. Oh gitu. Heeh, itu rugu kang adek-adek kieu ya. Aing geuleuh ngadek itu. Sarua. Heeh. Apes ieu mah euy. Ayo euy, jemput aing mah. Lagi rongga di mana tuh? Di masjid jemput. Aman di masjid ya? Aman lah. Ayo. nah sehari kira-kira ya ku aing sudah nunggu teh sieun goblok anjing teh jadi aing sieun ieu teh goblok buka ku aing sia anjing serem goblok aing make ieu teh sieun
Nah ku aing barang di muka serem cenah. Bruh. Kelak. Berarti itu ngaruh anjing. Kan tadi mah. Berarti banget aing rusak. Astagfirullahaladzim. Serem gitu. Goblok. Nah sarieun ku banget asli aing. Berarti banget aing rusak.